Iyakunul fuqara yughnihimullahu min fadli wallahu wasi'un alim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man nakaha lillah wa ankaha lillah faqad istahaqqa wilayatallah. Al hadis. Sadayana puji tetep kagungan Allah Rabbul Aijati dan anu parantos ngersakeun ka urang sadayana dina ieu waktos tiasa kempel ngariung dina ieu makom anu mudah-mudahan riungan ieu diwuwuh ku rahmat kalih magfirah Allah Subhanahu wa taala. Syukur dihaturkeun ka anjeunna, alhamdulillah wa syukru ala ni'matillah, urang sadayana ditakdirkeun ku anjeunna tiasa silaturahmi dina ieu majelis ngalangkungan akad pernikahan putra putri urang sadayana.